Mun jana heubeul bogoheun. Bu, bogoheun. Atuh meureun denok bibir ge segede tenong. Hati ini terasa jengkel. Enaknya. Masya Allah, iliknya ku sabaju rome. Nya ku resep Bogor yang sang nareulana. Setok buat tabrak horong baborong. Kadang setiap wan kebo takut eueuh kebonya. Eta berat kawena. Teu beratnya. Berat toy. Sedang. Sedang tenaga. Sedang ayun-ayunan apa eta? Oke, saat ini kami di perjalanan Jalan Cikabasen menuju kandang kerbau Mang Jana. Apakah dia udah datang apa belum? Mana ngaon ka Jana? Mana bawa maka? Tadi itu meureun ka. Sanu boga jepris. Ulah ngarokok bae deh, kumis ompong. Rem aja jepris. Enak, leungit, jepris leungit. Dan mandi-mandi. Emang Jana ke mana angon dek? Ka jalan anyar. Jalan anyar. Ih, jauh. Di sore ngalung-leuik bae, ngejo saliter. Nya ompong suri. Saliter kadarina masuk beak teh mah teu beak. Kunaon oge? Po eta ditinggalkeun ka ubad ka ditu melong. Lah di tengah hiji sapenting ge kitu geus teu dahar teu nginum. Geus ngaleng-leuik bae. Eh cenah aing kakukuruan ya ka ubad. Leungiteun. Asa babara-balikan. Eta nong ka imah meureun nya. Ka imah kami. Kali no. Bogor. Tadi nak balik iya mun nyaho jamatan samang ieu mah. Ade. Bang jeung di mang. Panggil ngenong di nu Haji Jaed. Oh, anak. Nah, Urut bakal urut. Nya ompong ya. Ngarokok bae. Ya enak gerak ka dieu. Ieu na. Saha ngaranna? Ha. Hekeng. Naon? Videoan. Saha ngaranna? Nah, cenah bareta mau ocid. Ocid ocidan gitu. Sarang ku miah bising Obat. Hujan sapoe. Eta naon maksudna? Jadi tangkarakeun bising hujan jang orea. Oh, iya syarat no orangnya. Segala. Syarat disarang. Ya mana manukna giling kita biah teu boga beas. Eprak mah teu kaur eueuh nu nungguan pare. Si Sarim dia Sarim entorkeun. Ben. Besok ngedul kami mau kolot teh. Situ jeung bisi biah. Wah. Ini ompong ya. Sing diebes jeung ka si Masih Endi. Si budak sore nareuleuan eureun si dia mau. Di kumaha cenah ti mah Geus gua mah aing Bogor cenah. Mah aing cenah. Iringan. Nyeri huntu kitu sababaungan bae teh dahar teu nginum. Iringan anak Haji Jaed ge nareuleuan. Resep Bogor cenah sang nareuleuan. Masya Allah iliknya ku sabaju rome. Masya Allah iliknya ku sabaju rome. Oh iya. Cenah cenah burung kaubad cenah meureun makula cenah meureun nyangangonnya. Hujan karunya amat gelap dorda. Ku benang ngajang ke dia teh. Oh, di dieu mong Nelon ti ya. Mong. Nelon, budi tong kan sapeuting subuh udah puter-puter deh segera kakan lah. Nyar rubah grabig. Anak Haji Jaed geus ngumpul hang nareuleuan. Ang nele biah. Tuh. Tak iya itu masa tiyungnya. Cenah meureun nya ompong. Tuh buku ompong deui ceritakeun. Eh mundangdan mah geulis. Tuh mundandan mah. Atuh mundandan mah geulis nebi ah. Tuh geulis. Kamu nyetal aja Mang Jana. Eh mundangdan mah geulis. Tuh mundandan mah. Atuh mundandan mah geulis nebi ah. Tuh geulis. Kamu nyetal aja Mang Jana. Ayo Mang Jana oke kebalamat ya keburitan syuting. Kadung iya. Oh, jeung kadung. Kadi itu ka belahan karya meureun nya. Ka jalan anyar meureun. Oh, jalan Kayu anyar. kuari mah jalan geus eueuh. Beurang orea heula. Ngoreana. Ku ngorea pare oh ya sing teh ambulacung cenah jiga ieu Geus hayang. buka parena di orea. Bilih. Mantak beukah ku karak gereng se ngoyos ngoyos. Bilih. Ngoyos. Santai ieu. Ieu onam ieu Nu mah. di hilir mah karak ge. Kacang hapa, bonteng teu enak. Ju dipiceunna daun dangdeur jadi beleuman jakubala. Hati ini terasa jengkel. Enaknya. Hati ini terasa jengkel. Enaknya. Gila. Ih. Oh, oh. Iya, masa. Ompong ge kuari bae bol bajan aja bogoheun botak-botak. Siapa? Ompong ge kuari bae bol bajan aja bogoheun. Mang Jana heubeul bogoheun. Bu, bogoheun. Atuh meureun denok bubur ge sagede tenong. Heubeul Mang Dewi ya. Tuh moal moal kawin nya teh Tina. Kajana bogoheun ka kula. Kuari bae mah geus boga anak duanya. Geus kolot kuari mah nya teu istirahat. Gendut, gendut awas mah labu sok. Pale. Bu ngagabak. Ya. Burung cenah eta mah madi mongcik anak ka haji. Heeh. Ki kudu ebreh-ebreh nguntuna ngan. Tuh, kau di tenar-tenar di ditu langsung nareuleuh kana YouTube. Nan Demina, Temina, Tadi Tatina kitu nya. Demina. Cenah main kitu. Nah. Atuh si Hendy ge mah teu nol. Nah, si Hendy. Lah cenah meureun emak keur ngangon. Nya teh satudung. Kuari ge eueuh nu ngagiling di ante jadi ditinggalkeun melangka piit bising. Atuh sore mah cenah ge nek dipeunteun teu meunang peunteun ja ruksak ku piit. Di mana? Tuh iya di dia. Usaha di panten. Ku kajana. Di panten muguna. Nanti ubid cenah nek dipeunteun ku kami horeng sorangan teu teu jadi cenah. Jadi dia bae nek sasalana sasalinan sasalan. Jadi panten sabaraha eta cenah parena? Sabaraha puguhadan tinuh ku piit. Biar kunaon oge ngarokok? Kesel heh. Kesel. Efek kesel apa nyandu apa kumaha? Ku kesel bae aing ngangon ngelu ku kesel. Heeh. Tunggu piit ku kesel. Udah balik dulu. Saha? Tupan iya. Kadieu naroh. Bising kudreg. Eta Sukma nyinaon? Tuh lagi mangulan bilik ya? Ya ini, ntar malam saya nganyam. Oh, nganyam apa? Nganyam bilik. Oh. Kirain mah nganyam karama. Dari mana Imam? Kebiasaan bahasa Indonesia teh ama. Teh ama teh bisa bahasa Indonesia keciri. Jangan carorik, Ocid. Ini dua anak yang sangat berbakti pada orang tuanya. Namanya Ocid dan Munaro, kayak di film SCTV. Mana si Jamil? Ulin di mana? Kita nyeuna. Nah, geus beukah di ditu. Encan. Hidup seuneu. Tenang, tenang, dak ya ku halim. Ubi di suitan. Seuneu dulu ya. Jadi biar kemamang jana itu hangat tidurnya. Ini obat nyamuk laweng namanya. Iya. Oke, gas. Oh, kebal bae Mang Jana teh aneh namanya. Sambal nama, buah nama. Ai kabelah kuduna mah kebelah karian mah nya iya. Deketnya. Loro pugu jauh. Ke jalan anyar. Kebelah sini teh deui. Ini kan suluh karet jadi harus kebel nyipsenanya. Gugur aja lo barengin. Karena kan kita itu kalau galau suka nyipsena. Kenana laguna ge? Kumaha laguna? Cinta Asik. membuat kita gila. Eta laguna mau diteruskan bisa Jalan pukul-pukul. alebatan kedokan kerbau. Oke guys, udah nyala api unggunnya. Ntar malam kami akan nginep di sini nungguan kebo karena takut eueuh kebonya. Darilah itu banyak begadang, banyak begadang setiap begadang jangan begadang. Temang Mang Jana ka Arsim. Ento. Gente kemokol. Berat ya Arsim. Kami mah dari kemarin nungguin. Ai kebon di mana nan? Kalau kita bareng jeung kebo. Di ngetek gua nama bagong di makam aing teu dek jalan kena jalan batu. Sore nan oge ka sajra. Kami. Oh. Oh, ke sajra ngenong. Jasi Alin lahiran. Bagor. Terus geus keluar. Geus. Di dieu Mang Jana teh si budak disirikeun ulah lagu teh. Geus nya. Mun jana nyaho jembatan Somang hade mah Atuh balik. Ya nanya ka iya. Nan, Atuh nanya kami mah ka iya. cenah mah eueuh cenah. Bisa. Cenah mah ka bapak di kamar keur hujan teh. Jembatan Somang, jembatan Somang eueuh. Kenapa kami mah ka Somang? Heuh. Ka saja. Ngadeng teh cenah geus palid deui cenah. Parenganan bohong. Palid ja lain jambatan. Cenah geus bulak-balik baneangan kami. Bisa. Cik Nabi ah. Oh. Ka imah bulak-balik bae. Kuat dahar ge henteu cenah ja melang ya. Gurita amat teh ke mana ngangona ka jana. Tigong, henteu ka mokol. Aja eta mas manuk dua-dua canu nong teh. Kamari ditungguan mah ka Siman. Aja dialog ka Siman. Henteu. Tungguan bae cenah eueuh. Henteu di itu kami. Setok buat tabrak horong bae borong.